Maka untuk para suami, cintai istrimu sebelum dicintai orang lain. Hapus air matanya sebelum ada yang menghapus air matanya. Karena dibalik lewehnya awewe ada skincare yang harus kita bayar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahil hamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi ij'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Shadaqallahul azim. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-salatu mi'rajul mu'minin. Maknanya wallahu a'lam wa rasul. Al-Mukarram, pengatur waktu, pemindah acara yang saya hormati, para tuan guru, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para ajengan yang sama-sama saya muliakan, dan mari kita doakan mudah-mudahan para ulama, para kiai tambah-tambah rezekinya, amin. Tambah-tambah ilmunya, tambah-tambah berkah, tambah-tambah istrinya. Tekengeng, tekengeng. Aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kuwu, Bapak Lurah, Bapak Camat, sadayana, para Porkopimcam hadir, Masya Allah. Bil khusus yang paling istimewa para panitia penyelenggara tabligh akbar peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah sukses mengumpulkan jamaah yang begini banyak dalam kondisi yang kepanasan. Mudah-mudahan panasnya jamaah Allah ganti dinginnya di surga. Oleh karena itu saya minta support, apresiasi, tepuk tangan yang meriah untuk seluruh para panitia. Hidup panitia, hidup, hidup warga. Kaung, parakan, kaung, sampurasun, daramang sadayana. Masya Allah, ini mah wajah-wajah penghuni surga. Insya Allah nu calik pangpayuna ke surga nage pangpayuna. Mangga. Maka tapi insyaallah sadayana ieu jalmi nu iman takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwalah kepada Allah dan jangan kita mati kecuali dalam keadaan membawa iman dan Islam. Mama, Masya Allah. Masya Allah. Jawabnya gitu tah. Kulan aa, mama, atur nuhun, abah, tegenahan. Ini ngali jamaahna, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Menikah rilis, saware. Sadayana gelis, sadayana gelis, istri mah gelis, laras gitu. Tergantung bagaimana seorang suami menempatkan perempuan itu. Walaupun dia cantik, glowing, tapi upami suamina teu bersyukur, maka dia tidak akan pernah melihat kecantikan istrinya. Walaupun istrinya tidak cantik, tidak glowing, apa itu glowing ya? Tapi kalau suaminya bersyukur, merasa istri itu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala,
maka dia akan menjadikan istrinya bidadari di rumahnya. Amin Allahumma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanita solehah yang taat kepada suami, wanita solehah yang ridho kepada suami, yang nurut kepada suami, nanti di akhirat dikasih 2 pahala. Amin. Yang pertama, wajahnya akan dirubah lebih cantik ketimbang bidadari syurga. Walaupun di dunia wajahna bodas beheungna, di dunia mungkin mah di surga glowing bodas sadayana. Yang kedua, istri soleha itu boleh masuk dari pintu surga yang mana saja. Amin Allahumma. Kuncinya surga la ilaha, Masya Allah. Kuncinya surga la ilaha, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mudah-mudahan akhir hayat kita husnul khotimah. Ucapan terima kasih kepada operator teknisi sound system, yang mana soundnya ini Masya Allah menggelegar sekali. Bisa didengar dengan jelas? Rika. Ada yang punya nama Rika di sini? Mana Rika? Itu yang kuning. Rika. Kenapa kau jadi kolot? Rika. Ada yang punya nama Ani? Mana Ani? Oh itu yang bulat ya. Ani, cinta yang pertama tiada mudah ku lupakan. Rika berhati mulia, cintanya aku dambakan. Mereka teman yang setia, sama mengharapkan diriku. Tak mungkin kalau keduanya, karena hati cuma satu. Masya Allah. Untuk Rika dan Ani, mudah-mudahan sehat selalu. Untuk teknisi operator, saya minta ehonya dimatikan. Cek 1 2 3. Terima kasih. Mudah-mudahan teknisinya masuk surga. Bawa jeung calon-calon. Lagu itu enak bukan karena nadanya sebetulnya, tapi karena namanya Rika dan, coba itu lagu ganti namanya Itoh sama Titin, maka lagu itu tidak akan syahdu. Itoh Allahumma sholli wa sallim wa barik. Oke, para jamaah, kita ada bahasan di belakang. Kang Dedi sehat? Masya Allah. Beliau ini player dulunya di Almanar. Pernah di Almanar ada? Masya Allah man. Masih? Sabar. Tabligh akbar dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad, meningkatkan iman dan takwa sebagai pondasi menuju pribadi yang unggul dan berakhlakul karimah. Masjid Jami Darussalam, Kampung Parakan Kaung, Desa Sukagalih, Kecamatan Sukaratu, Kabupaten Tasikmalaya, dalam rangka Isra wal Mi'raj. Mungkin Mama sudah tahulah perjalanan Isra wal Mi'raj, sudah tahu ya? Tos arapal tajan? Isra benten sareng Mi'raj. Naon cenah? Isra benten sareng, upami Isra mah menurut lugot atau bahasa, Isra itu kadar-kadar berjalan di waktu malam. Eta namina Isra. Mamah tengah peuting ka warung eta ge
Isra mamah tengah peting kakulah kabalong eta mah sero terang sero besok mau kan lauk. Menurut bahasa Isra itu berjalan di waktu malam. Oke. Mi'raj naik di waktu malam. Siapa yang suka naik di waktu malam? Bapak-bapak? Kadang-kadang malam, kadang-kadang sore, kadang-kadang ya kumaha kersana wae eta mah. Isra berjalan, Mi'raj. Isra berjalan, Mi'raj. Mi'raj. Isra. Mi'raj. Isra. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan perjalanan Isra, titik keberangkatan beliau dari Masjidil Haram. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi layla. Allah ngawitan ieu ayat ku kalimat subhanalladzi asra, ku kalimat subhanal. Kenapa tidak dimulai dengan kalimat bismillahilladzi? Kenapa tidak dimulai dengan alhamdulillahilladzi? Tapi Allah memulai dengan kalimat indah subhanalladzi. Menurut Syekh Ismail Haqqi bin Mustafa Al-Hanafi As-Sakandari di dalam kitab Tafsir Ruhul Bayan juz kelima, kata Syekh Ismail Haqqi bin Mustafa Al-Hanafi, kalimat subhanalladzi ini mengandung makna ta'ajjub. Bermakna ta'ajjub, peristiwa yang luar teka harti kupikir, teka hontal. Gak mungkin akal bisa memikirkan perjalanan Isra dan Mi'raj, karena peristiwa Isra dan Mi'raj hanya bisa diterima dengan keimanan kepada Allah Subhanahu. Makanya upami ibu ningali anu takjub, anu luar biasa, ningali gunung gede, ningali bangunan ageng, pasti ngucapkeunana subhanallah. Bapak-bapak meninggali awewe golis gede, kumaha tuh Pak? Subhanallah. Wow. Upami ningali nu indah sana subhanallah. Masya. Ningali istri orang gelis, masya. Ningali salaki orang kasep, baheula, masya. Masya Allah. Ningali taman indah, masya. Upami ningali nu geuneuk teu kengeng innalillahi komo astagfirullah, eta batur kasinggung eta nyebatna kieu la ilaha dasadana ge ciptaan Gusti. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani Adam. Sungguh Allah telah memuliakan keturunan Bani Adam. Kita enggak punya hak menghina sesama Bani Adam. Betul? Kita tidak punya hak untuk menghina ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, karena mereka diciptakan bukan kemauan mereka, tetapi atas kehendak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dulu ada satu nabi yang pernah mengejek ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Namanya Abdullah. Satu saat dia sedang berjalan, tiba-tiba di tengah jalan ketemu dengan gugug. Tahu gugug? Gugug, auk. Nah, gugug ini matanya beda dengan yang lain. Biasanya gugug matanya 2, ini gugug matanya 4. Ini Nabi ngomong dengan tidak sadar, kata Nabi, ente beda tinu sanes, ente mah beda ti batur mah soca teh 2, ente mah 4. Iya si gugug ngajawab, jeung si gugug, ya Nabi Allah,
Mata saya 4 bukan kemauan saya, ini pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Anda tidak punya hak menghina saya, melecehkan saya. Maka ini Nabi menangis, merasa bersalah, menyesal telah menghina ciptaan Allah walaupun dia binatang. Menangis tiap hari, tiap malam, sampai pipinya tipis. Kalau kata orang Sunda, dadas. Tahu dadas? Terang dadas. Dugi ka dadas pipina karena unggal dinten nangis, merasa menyesal telah menghina ciptaan Allah. Maka Allah memberi gelar Nuhun, Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh kantos ngaledek anjing ciptaan Allah. Sadayana pernah ngaledek Nabi Sulaiman alaihi salam. Mama. Terang Nabi Sulaiman te. Terang Nabi Sulaiman te. Pak pernah nguping Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman ini nabi premium. Nabi gagah iya, ganteng iya, terkenal, mampu menaklukkan jin, mengerti bahasa binatang, raja. Wah, pokoknya segala iya. Nabi ongkoh, raja ongkoh, nanti benghar. Bahkan saking hebatnya Nabi Sulaiman, istrinya bukan manusia, istrinya ratu jin, namanya Ratu Balkis. Jadi kalau mama punya anak dikasih nama Balkis, berarti eta teh Ratu Jin ya. Bapak gaduh istri namanya Balkis, eta teh nama daripada Ratu Jin, istri daripada Nabi Sulaiman alaihissalam. Saking hebatnya Nabi Sulaiman, mampu menaklukkan Ratu Jin, bahkan sampai jadi istri. Aya tadi orang anu istrina ka bangsa jin. Aya anu boga pamajikan ke bangsa jin aya? Teu aya? Urang mau boro-boro bangsa jin, Pak. Bangsa jalmi kieu ge masyaallah. Masyaallah, ripuh. Leres teu? Kenapa? Karena perempuan itu satu, dia makhluk halus. Ketika gadis lemah, lembut, cantik, gemulai. Setelah rumah tangga berubah jadi macan yang menakutkan. Kenapa begitu? Karena waktu perawan dia nggak tahu harga beas, dia nggak tahu harga pempes, dia nggak tahu capeknya punya suami yang tukang ngusep. Betul? Dia nggak tahu capeknya punya suami yang nggak mau sholat. Lagi pacaran mah indah, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai pakai seni. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Saya nuju bobogohan mah indah leres teh. Gebis di Tulungan teh. Nuju bobogohan di Tulungan teh. Ibu ngagubrag sahur kabogoh teh. Sini tangannya. Enggak rela kau jatuh disusukan. Harusnya kau jatuh di hatiku. Itu Bareto. Bagaimana dengan hari ini yang sudah punya anak 5? Apakah masih seperti itu? Tentunya tidak. Ketika mamah labu harapan salaki, apakah ditulungan ataukah dicarekan? Ya. Malik salakina bari molotot. Dulu jalan teh cik aing tong milu geuning. Nah, suami biadab teh nu kieu. Suami biadab teh ari keur papacaran mah romantis, sayang, my honey, my darling, Maimunah. Moe maneh. Kenapa setelah rumah tangga jadi kasar? Kenapa setelah punya anak gak ada romantisnya lagi? Nah ini karena beginilah, istri itu kan tergantung. Kita suami gak bisa nyalahin perempuan kalau mereka kurang ajar.
Kita nggak bisa nyalahin istri kalau mereka goreng adat dan goreng patut. Cantik istri tergantung kuping Pak. Tergantung suami. Kata istri saha masya Allah cantik gede juga tabung gas. Oh eta mah istrina ajengan misbah. Pantes mamba berkat kori bae ngalungi eta jadi istrina saha meuni guru. Oh Pak RT tuh kasebat aya Pak RT hadir di mana Pak RT? Pak RT tiasa ke panggung Pak RT. Saya pengen ketemu sama Pak RT karena RT itu masya Allah jabatan termulia, pejabat tingkat 7 gawe capek gaji tepuku. Dialah RT. Sebelum urusan dengan Pak Kades, sebelum urusan dengan Pak Camat, sebelum urusan dengan Bupati, bahkan sebelum dengan Bapak Aing, kalau ada apa-apa di masyarakat, orang pertama yang disalahkan adalah bansos teka bagi saha dicarekan. PKH teka bagi saha disalahkan. Naon Pak RT leres gitu. Hayam leungit Pak RT. Pamajikan kabur Pak RT. Aya nu reuneuh. Maka insya Allah orang pertama nu masuk surga teh saur saha itu jalmi nu iman takwa ka Gusti. Pak RT sing dipaparenan kasobaran. Mama, apakah kau mau ki? Hidup Pak RT, hidup. Hidup Pak Lurah, hidup Pak Camat. Dede Lurah sami Pak Kuwunya. Hidup Pak Kuwu, hidup. Hidup Pak Camat. Hidup warga masyarakat. Kaung. Parakan kaung. Leres gitu. Iya jalmi-jalmi soleh, pejabat soleh. Pak Camat hadir, alhamdulillah. Pak Kuwu nage hadir, Pak RT na hadir, Pak Kiai, para ajengan. Insyaallah ka surgana bebarengan, amin. Hei, jadi camat sabar, jadi kuwu sabar, jadi RT aya teu di antara salaki ibu nu tukang tani, nu tukang macul, nu tukang dagang, nu tukang dagang mainan gitu aya, nu tukang nyanakan rongsokan, naon rongsokan? Marbek, nu tukang marbek. Marbek? Oh, barbek. Barbecue. Nu tukang nyandakan barbek aya. Aya nu kitu. Kupingkeun. Nu gaduh suami tukang tani, nu gaduh suami tukang dagang, nu gaduh suami nyari duitna ku tangan kasar, tapi halal jadi sumsum, jadi balung, jadi badar pangawasa, dianggo ibadah, dianggo salat, dianggo nafkah kanggo anak istri. Mereka para petani, para pedagang, para tukang kuli lebih mulia di hadapan Allah ketimbang para pejabat tinggi negara yang korupsi uang rakyat. Betul. Hidup rakyat, hidup petani, hidup pedagang. Tahlil. La ilaha. Upami Allahu Akbar mah takbir. Mama diparakan kaung lamun anu maot sok tahlil. Badai kalalaki narosna. Pak ajengan diparakan kaung lamun anu maot sok tahlil. Tara? Mama diparakan kaung lamun anu maot sok tahlil. Mana geuning beda jawabanana. Tapi sok dikana sapekerkeun. Eta nu ngajawab osok kumaha maksudna? Ditaekeun gitu. Mudah-mudahan orang husnul khotimah, amin. Mah, bagaimana kalau kita menyanyi? Setuju? Karena panitia request minta pakai musik. Kebetulan Kang Dedi lagi kosong hari ini, dan beberapa hari yang lalu kita di Raja Polah ya Kang ya.
Maribaya. Di Maribaya bareng beliau juga. Tadi malam AA di Ciberem, wengi tadi Umi di Ciberem. Ayeuna ti dieu bade teras ka Bogor, jamaah teu kadah ngiring. Nya hiji pinuh nu kadua da ari kadah nyandak nini mah. Bilih ararutah pakarsa gitu mah. Kecuali anu anom keneh mangga. Aku tahu mamah kersa calik di dia eta kan dasarna cinta, rela panas-panasan dasarna, rela ninggalkan kegiatan di rumah. Aku tahu mungkin ada yang belum nyeseh, mungkin ada yang belum ngejo, ku mamah dikantunkeun bebelaan ka dieu leres gitu. Eta dasarna cinta ka saha? Cinta ka agama, cinta ka Allah, cinta ka Rasul, cinta ka para alim, ka para kiai. Kalau bukan cinta, gak mungkin mamah mau duduk di bawah pohon nangka. Kalau bukan karena cinta, gak mungkin mamah mau panas-panasan di situ. Dari isuk mamah nahan cangkel, nahan tun, nahan pan, nahan hit. Betul begitu? Karena cinta butuh pengorbanan. Betul enggak? Untuk kebahagiaan cinta kan minta pengorbanan. Mama jawab, ya gitu. Biasa? Untuk kebahagiaan cinta kan minta pengorbanan. Itu penderitaan nilai sebuah pengabdian. Atau aja kunaon eta? Bahagia. Oke, satu lagu hadiah untuk para jamaah yang tercinta. Untukmu sayangku, cintaku. Terima kasih sudah hadir. Terima kasih sudah menanti kedatanganku. Terima kasih sudah diuk di situ. Aku tuh sedih sebetulnya. Kenapa nggak di sini? Sebuah lagu kata. Oke. Masya Allah. Mama, anu namanya joget saya tak namanya. Hah? Ibu RT? Oh. Masya Allah. Mantan artis ya? Masya Allah. Cek 1 2. Cek teknisi. Cek. Efeknya minta dimatikan. Cek 1 2 3. Cek. Bu RT. Badai dia tuh duet. Tiasaeun tuh nyanyi. Oh tiasaeun? Sebangkin pangagotongkeun nya. Cenah ka dieu. Mamah eta anu acuk hararideung panas mamah di dieu tah. Masya Allah. Masya Allah. Ya Allah, kiatkeun abdi ya Allah. Kiatkeun iman abdi ya Allah. Maksana mamah di dinya panas. Tah caket nangka mamah iuh. Maksana tebih teuing teu katingali gelisna. Tadi dia. Sok Mumi daripada Tatih tadi dia teh. Bada di balong mangga tuh. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkat di Masjidil Haram, ngabujeng ke Masjidil di mana Aqsa? Palestina. Aya nu kantos ka ditu? Ka Palestina aya? Pokona mah ti Cisayong teh. Tos caket kakaler. Alhamdulillah Umi Abah ayeuna teh saderek urang di Palestina tos merdeka. Beberapa ribuan tahun dijajah oleh Zionis Israel laknatullah. Maka tahun kemarin seluruh negara muslim mengadakan tanda tangan bersama untuk kemerdekaan Palestina dan disahkan oleh PBB. Alhamdulillah.
Walaupun mereka belum bisa pulih daripada penjajahan, tapi setidaknya Palestina merupakan bagian daripada negara Timur Tengah, bagian daripada negara Muslim yang diakui oleh dunia. Alhamdulillah. Mari kita ucapkan selamat kepada saudara kita yang di Palestina. Merdeka negeri Palestina, selamat berbahagia kami ucapkan. Tuh, 2, 3. Oh, terang nu eta mah. Coba nu ieu. Eling, eling. Oh ya. Umat eling. Oh, mun. Satu. Coba anu ieu terang tuh ieu. He. Masya Allah. Kini ku telah kembali padamu, setelah lama ku tinggal pergi. Tahu mi ngawalarna gitunya? Lama sudah ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira oh, tiada terkira. Atas, cekap segitu cekap. Saya. Berarti orang dia mah ahli seni. Tah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa eta teh namina Isra. Kulan? Isra. Teras Kangjeng Rasul naik langit ka hiji, langit kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, dugi ka batas langit katujuh namina Sidratul Muntaha. Eta Kangjeng Rasul ngalangkungan alam malakut, alam para malaikat. Dugi ka pendak sareng Allah Subhanahu wa taala, ngalangkungan Rob Mustawa, Raful Ahdor, teras pendak sareng Gusti Allah kanggo nampi parentah salat anu 5 waktu. Aya nama kesimpulanana kumaha carana urang tiasa ngajaga salat 5 waktu. Kumaha carana urang tiasa khusyuk dina salat, walaupun moal tiasa khusyuk salat urang cara Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang moal tiasa nurutan salatna Imam Syafi'i, moal tiasa nurutan salatna para sahabat, komo deui salatna Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad malah menuju salat dugi kahilap sagala-galana. Beda jeung urang mah keur salat malah ingat sagala-galana. Leres gitu. Kangjeng Nabi lamun nuju salat, ibu, mama, kakina sampeanana bareuh. Lami sujudna, lami rukuna, dugi ka bareuh. Di dieu ge seueur nu sukuna bareuh. Sanes sujud. Anu gaduh asam urat sing engal sehat. Anu gaduh kolesterol sing engal normal. Nu gaduh darah tinggi sing sehat deui. Aya nu gaduh darah tinggi aya. Ku di wartosan ya, bade diamalkeun moal. Memeh ka dokter meser minyak zaitun. Terang minyak zaitun Umi. Pagi setengah gelas alit, sore setengah gelas alit. Insya Allah ketika darah badan naik bakal turun deui. Naon marigina leueur. Lasan. Inti nama tong seueur emutan. Tong seueur ulah sok panasan ku milik jalmi teh geus gaduh bagian masing. Jodoh, pati, bagja, cilaka, milik, rezeki, tos diatur ku Gusti. Teu kedah panasan. Kunaon urang loba panyakit gara-gara mikiran teuing batur. Batur gitu mikiran urang, rugi teu? Rugi. Batur nyeun imah 2 lantai muriang. Batur kabeli mobil Pajero. Panas tiris. Batur pamajikan namahan. Capek kena masing-masing baik. Nu penting mah walaupun di dunia urang henteu beunghar oge,
sawios Gusti nu penting mah di akhirat bahagia. Yari kahoyong mah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Gaduh bumi najan sanes gedong tapi bisa ibadah eta namina hasanah. Naon cenah? Gaduh mobil walaupun teu mewah tapi tiasa dianggo ibadah teu kahujanan teu kapanasan eta ge hasanah. Gaduh istri solehah walaupun sanes artis walaupun bukan turunan orang ningrat tapi solehah eta oge hasanah. Gaduh suami walaupun tukang kuli tapi tanggung jawab eta oge hasan. Hasan. Teu aya nami suami hasanah teu aya. Hasan. Kahartos henteu. Ayeuna kieu mamah. Upami urang Yahudi, Nasrani, urang kafir teu ibadah, teu salat, engkeun teh di akhirat digebruskeun ka neraka jahanam, masih keneh mending. Walaupun mereka disiksa nanti di neraka, dibakar dalam neraka jahanam, setidaknya di duniana entos senang, bro di juru, bro di panto ngalayah, seseuheun. Ayeuna pikiran ku urang, ari urang beunghar henteu terkenal, punya villa mewah, punya mobil mewah, der salat ge rugi teu? Rugi. Maka yuk tingkatkan amal ibadah salat 5 waktu. Lamun mamah boga salaki kebenaran salaki mamah lalaki salat tara ngaji ka masjid berjamaah rotinan rojaban maka jalan eta mah tos geus jual we lalaki kitu mah jual. Punten nya hapunten abdi nyampikeun keterangan. Lamun aya di dieu jalmi bumina caket masjid naon ya? Darussalam. Tapi tara daekeun ka masjid, tara daek berjamaah, tara daek ngaos, tara daek campur jeung masyarakat, tara daek pangajian, engke lamun salat teu kudu disolatkeun di masjid. Tuh di kebon kalapa. Naon margina bakal diweweleh ku malaikat, masjid bakal ngadat. Naon cenah? Sok bayangkeun ka masjid tara salat, giliran maot panghareupna. Miheulaan imam. Pan kurang ajar eta teh. Datang malaikat, saur malaikat, beungeut sia. Kamana wae? Salat tara ngaji bareng salat ngaji rotinan geus maot ka dieu genah genah isin mal kira-kira isin Masya Allah Kiai pan nyari ya saur kiai para jamaah almarhum ahli sae ahlul khair ahli masjid tah nu tara mah pan ripuh eta teh diahlikeun da tara aya teu diahlikeun karunya cek Pak Ustad ahli masjid nu ditukang ngajawab kadang-kadang umat dengan masjid ibarat ikan dengan air. Mama umat dengan masjid ibarat ikan dengan nggak bisa dipisahkan. Ada nggak ikan yang nggak betah di air? Ada nggak? Ada, namanya ikan mumodar. Betul? Kalau ikan jauh dengan air namanya ikan mau mati. Kalau umat jauh dengan masjid jiwanya yang mati. Umat dengan masjid kalau nggak ke masjid jiwanya yang kalau jiwanya mati jasadnya masih hidup itu namanya bangkai jalan-jalan. Jadi kalau mamah punya suami nggak pernah berjamaah di masjid berarti mamah teh tidur dengan bangkai. Gimana solusinya suami saya nggak mau ke masjid udah disuruh tapi nggak mau ayah gitu ayah salah gitu ulah dicarekan ulah cepilna bacakeun ayat kursi
loba jurigan dina awakna eta. Salakikeun sare teh. Allahu la ilaha illa. Eling-eling mangka eling. Ruqyah. Salaki mah bisa diruqyah. Budak bisa diruqyah. Tapi mama teu bisa diruqyah. Wanita hari ini tidak mempan diruqyah, tapi dirupiah. Betul? Bagaimana menurut kamu? Apakah setuju? Apakah rumah tangga hari ini cukup dengan cinta? Kakuping pangarsa? Apakah rumah tangga hari ini cukup dengan wajah suami yang tampan? Kakuping apa? Tentu rumah tangga hari ini butuh dukungan. Sing sarehat sadayana mamahnya. Panjang yuswa sadayana amin. Istri-istri solehah sadayana. Setiap perhiasan dunia hanya istri. Mana ciri istri soleha? Ciri istri soleha sanes anu make tiung. Ciri istri solehah bukan yang pakai kerudung, bukan. Da biarawati ge pakai kerudung, mentang-mentang solehah, di rumah oge pakai kerudung, mandi pakai kerudung, nyarangan suami malam Jumat pakai kerudung. Eta mah sanes solehah nu kitu, solehot. Hoyong terang istri solehah, hoyong terang. Istri solehah itu kalau di luar rumah tadi dia mirip perempuan Arab, mirip perempuan pakai gamis full, tidak nolol, tidak nonjol, dan tidak mencetak body tubuhnya. Itu perempuan Arab. Tapi kalau dalam rumah dengan suami persis perempuan Elsie. Tahu perempuan Elsie? No, kumaha pangarsa? Ama hilap deui. Perempuan soleha itu kalau di luar persis perempuan Arab, pakai gamis, pakai cadar, ini soleha. Tapi kalau di dalam rumah seperti gadis perempuan Elsie pemandu karaoke, pakai celana sakieu teh. Khusus di kamar untuk siapa? Untuk suami, pakai sakieu, pakai tank top. Masya Allah, rambutnya dibereman, oren, hejo, koneng. Cek salakena ieu teh kueh lapis atawa bugis ya. Eta naon ari pamonteuna geulis mah pantes nu geulis mah di kumaha-kumaha ge. Kan ulah coba-coba nu geuneuk tah. Geus mah geuneuk derbukna dibeureman. Jiga kulub jagong. Ulah sok lelewi. Yang penting bagaimana suami senang. Coba lihat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau di rumah diperlakukan oleh Siti Khadijah dengan begitu istimewa. Sebenarnya begini, Pak. Istri teh sanes teh hoyong solehah sanes. Ngan salakina musingkeun. Laras teu? Tenang. Sanes teh hoyong solehah istri teh ngan ari istri makan dulang. Dulang. Nanda teh. Dulang tinande kumaha dicana kudu janten carogena cager atuh istrina ge cager, carogena geblek atuh istrina ge ulah kabawa geblek ulah. Artinya ari istri makan makmum tergantung imam. Laras gitu tah yeuna kieu abdi rek mamatahan bapak-bapana ya Pak, supaya istri urang solehah, nurut ka urang, sopan ka urang nanti kedah berkarisma Pak, terang berkarisma, kedah berwibawa payun istri teh, tak ulah nangkep tuur gitu teh, kudu gagah, kudu sila ipis, bari udun, kudu berkarisma payun istri teh, kudu berwibawa diantarana upami hoyong berwibawa, ulah seueur nyarios, naon cenah, cara Pak Haji Roma Irama. Pak Haji Roma Irama seri paling, Masya Allah, Astagfirullah.
Ek teu berwibawa kumaha jarang nyarios. Istri naros, papa mau makan sekarang? Iya. Oke, baik. Gitu. Mentak berwibawa sok cobiannya. Cobian mungkin. Supaya berwi istri naros, bari tuang akhirna. Iya. Baik. Supaya berwi. Nu kaduana bapak-bapak lamun hayang ketingali berwibawa payun istri biasakeun unggal dinten nganggo jas. Bade aya acara bade teu aya make jas ya. Maksudna rapi. Bade kumaha istri ngahargaan ka salaki atuh. Ngariung di dapur make kaos partai. Make calana kolor bari geus kararohok. Calikna sila tutug bade ngahargaan kumaha seorang istri ka carogena tak kudu kieu tuh rapi tinggal itu tuh tinggal itu tuh tah itu suami keren tanu kieu teh ya tuh tinggal itu eta teh bade kieu eta teh berwi bawa tabah tasaraya ajib ya ajib kade upami Jumatan teu kengeng make baju nu berwarna-warni. Komo anu aya gambar boboiboy. Ada kupu-kupu cenah saur pun guru lamun keur ceramah disampeurkeun ku kupu-kupu bakal kengeng istri soleha. Saurna teh gitu. Mana kupu-kupu teh? Tapi ka dieu karareueung ulah dimakan. Pak senyum atuh. Bapak-bapak sanes teu hoyong seuri, beban mereka terlalu banyak. Mata kelamun ningali salaki hulang, cicing. Eta teh sanes teu peduli ka istri sanes. Ketika nempo salaki cicing di juru imah. Ya. Atawa di pipir menyendiri, eta teh sanes nuju salingkuh sanes. Nuju mikiran kumaha carana anak pemajikan bahagia. Leres gitu Pak? Tuh ungek mohon kan. Da mohon gitu. Ibu teh kengeng buruk sangka mun aya salaki suraseuri. Di dapur sorangan bari nyoho HP eta teh keur bahagia. Keun antepkeun tong digang. Ieu mah digorowahkeun pan. Ayo. Sing sarehat sadayana panjang umur. Salat teh digawitan ku takbiratul ditungtungan ku aweh salam mah supaya diterima salatna kudu nu bener teh diantawisna kudu dilereskeun dina wuduna. Lamun wuduna sah salatna ge lamun wuduna teu sah salatna ge tesa makanya di urang mah di kampung pasti belajar fikih sareng para guru belajar Fathul Qorib belajar Kifayatul Ahyar Sapina margi lamun salat mawa najis sah teu salatna teu contoh mamah salat dina sarung aya najis mughaladhah tuluy salat jadi teu salatna. Abdi mana rasanya jadi itu sholatna sah tuh. Oke. Abah ajengan sholat keur sholat make calana batal tuh. Batal tuh. Allah batal. Upami caroge bade Jumatan kawajiban mamah. Lamun caroge nuju ibak, mama siapkeun sarungna, siapkeun kokona, siapkeun pecina, siapkeun minyak seungitna, siapkeun acisna. Kanggo ngeusian kenceleng, teu kengeng 2000. Upami mama pipis di pom bensin, sabara, manya disamikeun jeung ka surga. Lamun di pom bensin 2000 atuh ka masjid mah 5000 supaya hartana semakin
barokah, semakin berlimpah, semakin banyak. Mana Pak Haji? Wah, terus. Tuh, budaknya dibikin. Bapak nama ini tuh. Suami itu bertanggung jawab teh kieu. Bisa nanti nyen hungkul. Tapi memang beda teh, budak dicekal ku bapana jeung ku indungna beda. Dicekal ku bapa mah teu betah budak teh. Beda jeung ku indung. Makanya seorang ibu itu, seorang istri bisa menjadi ayah. Tapi seorang ayah tidak bisa menjadi ibu. Kenapa? Kami nggak punya susu. Betul? Banyak perempuan yang sukses menyekolahkan anaknya, yang sukses menguliahkan anaknya sampai S1, S2, doktor, profesor tanpa hadirnya seorang suami. Tapi seorang suami teu bisa seperti ibu. Masya Allah, Masya Allah. Pamajikan maot karak 40 poe tanuh kuburan beureum kene geus naon? Begitu benar tuh Pak? Kawin deui cenah. Awawe mah loba anu teu nikah deui. Laras gitu. Seueur istri di kantun pupusku suamina teu nikah deui, aya nu kitu? Margi naon? Kekuatan syahwatna lebih hebat ketimbang laki-laki. Cobi mamah walar sing tarik sadayana. Lamun mamah temendak nu kitu saminggu kuat? Kuat. Sabulan? Satahun? Allahu Akbar. 10 tahun? Anjir. Enak bapak, walar banyak. Bapak teu kenging ngisinkeun abdi. Ya urusan harga diri. Sesama laki-laki. Walar ku bapak. Lamun temendak nu kitu satahun kuat? Lieur saurna teh. Kedah didagorkeun eta. Nya tanaga ge hebat keneh istri daripada laki-laki. Kieu we. Ibu-ibu lamun nuju masak tiasa bari nyusuan murang kali. Sakantanan sareng bapana tiasa. Tiasalah dipaksakeun banyak. Ibu lamun nuju nyangu, lamun nuju nyeseh, tiasa bari ngaganong murang kali. Pernah teu ningali bapak-bapak macul bari ngaganong murang kali? Teu aya? Berarti hebat keneh. Maka untuk para suami, cintai istrimu sebelum dicintai orang lain. Hapus air matanya sebelum ada yang menghapus air matanya. Karena dibalik lewehnya awewe ada skincare yang harus kita bayar. Cantik itu butuh modal. Betul nggak? Walaupun duduknya di belakang, kalau skincare-nya mahal, Masya Allah. Heran. Walaupun duduk di depan, ada ngangona pipa karung mah. Ngebul. Kecantikan sejati bukan di wajah tapi di akhlak. Mama sing saya akhlak kanu janten caroge. Mama hoyong ke surga sing saya akhlak kanu janten caroge. Lamun disawuran teh engal sampeurkeun. Saur caroge teh mama kulan bager. Aya naon bager kasep soleh aya naon. Osok itu lamun cek salah kita nyi da ieu Bu RT napan kitu jadi kabawakeun lamun disawuran ku saroge teh mama sampeurkeun kulan abi aya naon aya pikeun saeun naon kedah kitu nya uminya anak bade jujur-jujuran ya abdi bade naros sapanjang rumah tangga jeung salaki nu ayeuna. Pernah teu mamah molotot ka salaki? Pernah? Tulis Pak, tulis. Pernah teu tutuh titah ka salaki? Pernah teu nyentak ka salaki? Buat baeud payuneun caroge? Osok? Hiji deui, pernah teu nyanak acis teu bebeja? Pernah? Abdi mat alhamdulillah teu pernah da emang teu aya acisna. Bade nyanak naon atuh da cenah. Kan lamun keur nyeuseuh sok mendak cenah. Sanes mendakna calana mah. Salaki geus katatang. Melarian acis 20.000 jang modal nguseup.
naroskan ke istri, mama ningali acis 20.000 teu. Oh, eta pelakuna teh teh. Henteu cenah. Padahal geus asup kana BCA. Bank Kutang Indonesia. Mama, ari nyentak kacaroge dosa sanes. Molotot kacaroge dosa sanes. Buat bayud, buat baud payuneun caroge dosa sanes. Hoyong dihampura dosana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sing saha istri yang suka memandang wajah suami lagi tidur, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, memandang suami lagi tidur itu adalah ibadah yang besar. Tangke malam, engke wenginya, engke penting ya, salaki nuju bobo perong, ku mamah teh perong, caroge nuju bobo teh perong, sahur mamah teh. Ya Allah. Kieu teuing nasib teh. Baheula mah kasep maneh. Kunaon ayeuna jiga hantu caruluk. Kembae burung palung bodoh gelo. Salaki abdi. Cung, saha di antara mama yang suka mencium suami kalau lagi tidur? Masalah bodah dir, bodah. Aya teu? Teu aya? Hei, kupingkeun. Dina kitab Bustanul Arifin, syarah kitab Tanbihul Ghafilin, karya Syekh Jainuddin Al-Maribari, saur Syekh Jainuddin, saha istri anu sok nyium salaki nuju bobo, sakali nyium maka muruluk 70 dosa. Sakali nyium sabaraha dosa? Bagaimana kalau nyorok cok? Seep dosana. Seep, Masya Allah, Masya Allah. Tabuh 11. Panasnya, tos panas, ente. Kang Dedi, lagu Mama. Saya punya lagu khusus untuk Mama, boleh? Cek. Mama kau puspita belahan jiwa. Cek 1, 2, 3. Oke, semua lagu Mama. Ibu tepuk tangan yang meriah untuk para panitia. Mama kau puspita belahan jiwa, Mama kau juwita hiasan sukma. Mama putihnya hatimu seputih salju, lestari cintamu. Pahitnya derita, pedihnya jiwa, kau telan semua demi diriku. Kesetiaanmu tiada dua, dan pengabdianmu memelas rasa. Mama, Mama sing sabar, kita menggaduh caroge, jalmi kemampu sing sabar, bekengeng aral, sudaha, upami Mama sabar, tiangmu memelas rasa. Mama,
Mama, tepuk tangan Mama. Barangkali di antara Mama ada yang punya suara bagus. Bagaimana kalau kita duet? Ada yang bisa lagu Cuma Kamu? Sok. Bu RT? Cuma. Yang bisa sok. Rika. Duet. Rika lagi nyeri huntu. Ada yang mau? Yuk sok duet. Atau Dasi dan Gincu? Bukan alis berukir. Sok. Asal ulah lagu talak tilu. Abdi teu tiasa eta mah. Ulah menta Jayanti di. Teu bisa. Aya, Mama nu tiasa nyanyi, mangga borang duet. Eta emang tak aya nu ngoraan? Mohon. Ibu? Ya, terus cepangan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mari kita simpulkan. Sakumaha jalmi rajin salat, ibadah na luar biasa. Sakumaha hiji istri salatna getol dugi ka dekok tarangna. Sakumaha hebat puasana dugi ka seep badanna. Tapi lamun ibu kurang ajar kanu janten caroge ibadahna sia-sia. Begitupun seorang suami. Seorang suami harus menempatkan istrinya seperti ratu di rumahnya. Tidak boleh kasar kepada istri. Tekengeng memperbudak ke istri. Kudu sae ahlak kanu janten istri. Istri bakal sae ahlak ka salaki, lamun salakina sae ahlakna kanu janten istrina. Leres gitu. Aya teu nusok nyebat nami di dieu kacaroge. Nusok nyebat nami kacaroge aya. Teu kengeng eta Bu RT wartosan teu kengeng. Seorang suami ge enggak boleh manggil istri nama, enggak boleh. Ka payunan batur engkom. Atuh eta bi engkom ge moal nampi. Pasti bakal malik ulah kitu Kang Abbas izin ku batur. Budakna jadi baskom. Teu kengeng. Upami Nabi nyauran ka istrina kumaha Ibu Umi Mama? Eta geuning nyararaho eta. Ya Khumaira, wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan, kesini sayangku cintaku bidadariku, kesini bidadariku. Masya Allah. Pernah digitukan ku Abah? Cik Abah teh, hei bidadariku, pangyanakeun ayakan. Apa nih orang masuk aya nu kitu geuning ya? Enjing-enjing ngariung di dapur. Salakina meulem cau. Ari meulem hiji nu asak dua. Naon hiji deui eta? Torojol istrina di dapur, cek istrina, "Papi, apakah hari ini papi tidak ada jadwal?" Cek salakina, "Insyaallah hari ini papi mau macul. Nanti mami tuturkan papi, sekalian orang ngala tutut." Hei, istri mah tergantung suami, laras gitu. Sing saya ahlak terus Pak, lamun menuju di bumi, bapak teh kedah ngeleg ke istri. Terang ngeleg tuh. Naonnya? Kumaha? Sanes ngeleg ketek sanes. Ngeleg teh bercanda. Bapak lamun istri di bumi ketinggalina nuju Kirang Acis, ketinggalina nuju Rarudat, ku bapak teh sampeurkeun tangkep ti tukang. Mama lamun nuju ngagoreng sangu, tiba-tiba ditangkep ku salah kitu tukang atau apa rewas. Salah kira
Oh itu? Ayah tangkap tuh tukang, Masya Allah. Ku Abah tinggali Nabi lamun sarang Siti Aisyah. Aisyah, romantisnya cintamu dengan baginda kau pernah main. Sok emutan. Eta lagu tina hadis. Dengan baginda kau pernah main lari-lari. Berarti di bumi teh kedah silih udag. Nya pan maksana mah kitu. Berarti di bumi teh kedah silih. Yes. Engke euih ti dieu bade. Mamah euih ka bumi, caroge nuju ngopi. Saur mamah teh, "Ayah, mamah kejar." Mamah lobet nyumput dina lomari. Mamah nyumput dina lomari. Di mana syu? Kau hinggap pangmilariankeun randa nu geulis. Sok pager ke wartosan ya. Set sok. Kalah ka tukang ini. Ge di bumi ye, caroge nuju ngopi teh mamah teh ceuwit. Lewas mamah teh ini nyumput na lomari. Can ka pendak mah tong kaluar. Can sesah umi sesah gitu. Sesah torojol salaki ti mana? Ti sawah bari nyandak. Saibah साहिबा मैंने गे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें semua ngomong Mama datang di kamar bari nyanak boboko. Keren tuh. Umi bahagia rumah tangga sanes ku acis. Sanes. Najan salaki seueur acis ge kanggo naon ari burut mah. Laras teu. Karsa teu gaduh caroge ganteng soleh ahli ibadah acisna miliaran karsa teu. Ngan burut. Kanggo naon? Laras teu. Mending nu aya alhamdulillah genek-genek eta mah sileunyai eta mah. Sileunyai batina geus tujuh ayeuna geuning. Gara-gara belut listrik. Tuh umi ngan lamun nu gaduh panyawat burut gampil kulisah kalapa. Ngadamel geuning tina nang kaletik lamina sami teu. Minyak kaletiknya enjing-enjing balurkeun tuluy poekeun. Insyaallah tah saur nu pangalaman herang cenah. Mana terus? Hanes, atas bares atau walaupun seueur acis, tapi salaki jarang uihna 10 tahun sekali. Karsa teu. Jadi bahagia rumah tangga bukan pada uang semata. Bagaimana seorang suami menghargai istrinya di dalam rumah. Datos teu aya mah nangis, terus teu. Di dia lamun istrina pupus carogana sok nangis tara. Manya teh. Nangis. Ngan nangisna kieu tah. Lamun caroge nu dikantun pupus ku istri nangisna kieu ya. Datang nu ngalayat gulis. Eta orang mana? Benten sareng istri dikantun pupus ku
Kantos teu ningali ibu-ibu pingsan waktu carogena ngantunkeun. Sering ya? Abdi ge langkung teu 10 kali ngubaran nu kasurupan naon nu kapiuhan anu pingsan waktu carogena pupus da teu tiasa di eta, teu tiasa dihibur. Aya. Istri teh datang kiai sarupa kiai ece sing sabar tong nangis wae sing hawa tos ka almarhum tos anggur doakeun Mang Pepen sing ditarima iman Islamna dihibur kitu jempe apa mungkin tarik sanes masalah sabar ieu hutang kumaha. Ayeuna mah pernah kunaon istri lamun nangis-nangis na kitu da salakina maot ninggalkeun. Nya sadayana bakal mulih ka jati mulang raga ditinggalkeun ku nyawa maot pingaraneun badan pun tak sesaat ditinggal nyawa anak istri tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad Allahu Akbar secepatnya jasad karena tak lagi dibutuh diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Yang katanya paling cantik yang katanya paling tampan ternyata semua akan jadi santapan cacing. Orang tuh bakal jadi makanan cacing. Pantes sombong tuh, pantes ninggalkeun sholat tuh. Ente da orang tina taneuh bakal balik karena kalau selama ngomong heuy kalau selama diri berhiaskan emas intan bermandi cahaya tetapi kali di dalam kuburan gelap tanpa seorang teman terputuslah terkujurlah sendirian diri terbungkus kain wajah dan tubuh yang dulu dipuja-puja kini tiada orang sudi menyentuh. Jadi sugan aya nu pupus geulis badag ieu mah nyaah tong dikuburkeun lebar ieu mah urang balsem we museumkeun aya nu kitu. Ieu mah kasep nyaah bibit unggul mulia keneh teri mulia keneh japuh mulia keneh tembang mulia keneh peda tinimbang jalma nutara daek ngalaksanakeun salat. Jalma mah lamun tos ruh kaluar tos daya hargaan leres teu sok gotong nu maot bawa ka pasar dilelang atawa entong jasadna cai manina we canda ka pasar ibu-ibu bibit unggul bibit Pak Ustad meser moal mulia keneh bangke peda mudah-mudahan urang sadayana kalebetkeun jalmi-jalmi anu kengeng kamuliaan ti Allah di mana urang kumbuh hirup di alam dunia sadayana dipaparinan taufik sareng hidayah dipaparinan nikmat ibadah dipaparinan nikmat ngalaksanakeun salat dipaparinan nikmat ngalaksanakeun saum Ramadan
di mana mulih kajati mulang ka asal, raga ditinggalkan kunyawa, maut pingaraneunana, mugi-mugi wafatna husnul khotimah. Mamahku, sayangku, cintaku, hatur nuhun tos sumpingnya, bager, soleh. Ieu meuni kiatan papanasan Masya Allah, hapunten abdinya. Abdi hapuntennya. Tos bade ngabujeng ka Bogor ayeuna wios teu kedah ngiringnya. Tong sedihnya. Aku janji. Aku pergi hanya untuk kembali. Yang mau silaturahim boleh di follow di IG atau TikTok AA Roma Muda Sukabumi. RHOMAMUDA AA Roma Muda. Mangga supaya jadi dulur duit. Tuh tinggalin nu ngarekam oge Umi. Tuh tong wakahanyat, margi rekaman standby ya tinggal itu. Tekeng maka bubar setelah ajan ditutup ku. Tuh ieu teh nu ti Kuningan, nu dongkap teh nu ngarekam teh. Nu ti Cirebon sareng ti Tasik. 1 2 3 4 5 genep Masya Allah. Can tangkal nangka tinggal. Tah ieu teh nu ngarekam teh tugasna teh rupa-rupa. Aya nu khusus ngarekam nu geulis aya. Khusus nge-shot nu geulis aya tah. Aya nu khusus nge-shot nini juheuy aya. Nu tadi tanya nu aya gini na eta dina video. Tek gitu. Hatur nuhun ka rekan-rekan dari video shooting baik RC Dakwah juga Kang Aim Swesti yang dari Indramayu, yang dari Cirebon, yang dari Tasik juga terima kasih. Nanti linknya dikirim ke AA, nanti AA kirim ke panitia, nanti sama panitia dikirim ke grup desa atau grup kecamatan. Oke, ayo ketingali. Alah, sia. Aing keur heuwai. Waduh, sia. Aya engke, aya. Mama. Masih musim hujan? Oke, terakhir aku pesan jaga diri baik-baik. Walaupun aku tidak di sisimu. Setidaknya kau menjaga dirimu sendiri. Oke? Dan yang kedua, jaga kesehatan. AA enggak mau dengar kamu sakit. Pokoknya mama harus sehat. Ada keluarga yang harus diperjuangkan. Ada anak yang harus dibesarkan. Dan ada suami yang harus, betul, yang harus disusuan. Sampai jumpa di surganya Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.